Yos langsung di ketemu dalapan langsung yos ibu. Yos tuh. Yos. Jamaah sadayana rahimahullah. Nanti tersasi jual pokoknya bu. Mohon jual pokoknya. Tapi mohon tapi tujuhnya. 78 sami sarang sasi hijriah. Hijriah sarang Masehi teh kembar. Salah sawiosna tabaruk bil barakah. Mudah-mudahan urang sadana teu acan digerok Allah kanggo melaksanakan ibadah haji. Aya nu jamaah teh di dieu. Ayeuna angkatan teh aya. Didoakeun urang sare doakeun Bu, mudah-mudahan urang sadayana enggal digerok Gusti umat biasa melaksanakan rukun Islam nu kalima. Tanapi atas ayeuna daftar tunggu aya. Mudah-mudahan teh ayeuna urang ngajam teh cita-cita. Cita-cita supados biasa digerok ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sabab anu melaksanakan haji nu digerok makana talbiyana labbaik Allahumma labbaik. Labbaik atasna Gusti abdi nedunan panggoro Gusti gitulah cek bahasa. Jadi gerok urang mudah-mudahan atas digerok nu teh acan waktosna. Naon tabarukna bil barakah kana haji margi teu aya deui ganjaran kanggo haji mabrur mah kecuali surga. Jadi kalintang ageung padilah sareng pahala. Tapi tok sok sanaos kitu dina ieu waktos urang ngajak milari jalan kenging urangna pahala sapertos haji oge umroh. Mu abdi mah nerangkeun haji sareng umroh da eta mah aya dina manasikul haji tata cara berhaji. Tapi upami ieu waktos peryogi mah disawios dibahas. Kaduana teu tepat dina lagi dacan pengalaman aing ngadampingi manasikan mah oskop. Mun arika dipuna dacan jaran. Itu tepat upami nerangkeun tentang haji. Tapi ieu mah sakaya deui bir barakah milarian keberkahan bulan haji Zulhijjah. Aya salah sawios hadis anu diriwayatkeun ku Tirmidzi, Imam Tirmidzi salah sawios imam anu ngumpulkeun hadis-hadis sahih. Hadis sahih teh dikumpulkeun ku sawae Bu? Umut teu. Imam Bukhari yang terkenal teras, Muslim teras, Nasai teras, Ahmad, Sur, Wika, Jawa, Tirmidzi di antara. Ayat 10, ayat 8 ya sabar umpamakan. Naon hadis yang diriwayatkan ku Tirmidzi teh? Man sholal godata fi jamaatin. Sahasa jami sholat goda atau sholat subuh fi jamaatin kalayan berjamaah. Summa qa'ada terasa calik tos sholat subuh berjamaah calik. Yadkurullaha zikir ka Allah calik nana teh sanes ngobrol sanes TV. Hatta tatlumu samsu dugika meletek nanan poe. Naon calikna bari dikirna.
summa sholla rokaatain teras saatos meletek pangan teh sholat 2 rakaat sahatea anu tadi sholat subuh teh anu tadi selesai kanat lahu ka ajri hajatin maka keur eta jami nu ngalaksanakeun tadi gaduh pahala sapertos pahala haji wa umrohin sareng umroh luar biasa ya. Tamat atau nabi tamat 3 kali Rasul nyebut sapertos hadis saha anu Rasul nu kudu dihormat ka abdi teh ummu ka sareng 3 kali nih hari di mana eta diselapkeun dina naon bilik di mana diselapkeun bilik di mana nah eta pan berulang-ulang teh artosna naon negaskeun ngayakinkeun tah ieu nyebatkeun sempurna pahala haji sareng umroh teh keur jami anu tadi diulang tadi mah sagara bae man sholal goda saha jami saha marek ibu rek bapak murangkali jajaka nonoman aki-aki ini sadayana kacap nya termasuk urang sadayana kuman man sholal goda saha jami sholat subuh daos urang sholat subuhnya dilaku da kewajiban ngan aya di dina jamaatin ieu teh berjamaah salat subuh berjamaah di dieu teh disebatkeun fil masjid teh jamaatin apa pan mung ari pamapet mah tangtos di masjid atau napi mushola napi langgar mung salat mah teu kenging dilanggar maksudna salat teras we sumako ada teras calik hartosna istikaf saat sholat subuh berjamaah wiridan malah menurut tafsiran ieu hadis dina sabaraha sarah kitab hadis nyebatkeun teh kedasaran sholat qobla subuhna jadi teu kenging berjamaah subuh termasuk qobliyah lagi qobliyah subuh ge kalau tentang agung fadilah lebih baik daripada dunia ini serta isinya luar biasa kita salat qobliyah subuh pasok ibu-ibu qobliyah paksakeun nya Bu qobliyah subuh mah malihanan mah qobliyah subuh mah ya ulama nu berpendapat kedah dikodok mendekatkeun beri ku penting-pentingna afdal upami teh mah urang teh gugat subuh teh nanti 4:30 nya Bu langkung lah ngapa urang teh ka kaboboan terlambat gugat tabu 5 ulah langsung cengken langsung salat subuh kedah qobliyah heula tapi wudu heula nya kacai heula ujug-ujugkeun gitu nya maksana qobliyah heula aya waktosna qobliyah subuh khusus mungkin dibahas tentang salat muakkad sareng ghair muakkad sunat muakkad dilajem summa qada telah calik tadi tanya hatta tatluus samsu dugika meletek panan poe calik nana teh upami tadi salat subuh 4:30 wiridan anggapnya 10 menitnya aya mah wiridan di masjid maksudnya ieu mah anggap anu di masjid 10 menit berarti tabu 5 berapa tabu 40 tidinya teh semua kok ada terah calik nate naon ya gurullah dikir ka Allah berarti ditabuh 40 dugi ka tabuh genep we lah anggap ari ayeuna magrib terus barang terang tabuh genep kirang 10 menitnya
tah upami magrib teh geus 10 menit teh hartosna panan poe meletek oge teh genep 10 menit kirang 10 mung tak ieu sumak ma'ariyat kurullah teras calik dikir ka Allah bade maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim mangga sae eta oge eta mah kalimatan khafifatan tapi agung berat dina timbanganna eta kalimat ringan disebatkeun subhanallah wa bihamdihi subhanallah bari gina hate mah bari nyuci teu pan ieu dicalik gitu maksudna bari calik teh bari aku mah tapi teras berolah bari la ilaha illallah bari subhanallah bari Allah wafat terserah pokokna mah ya Allah mengingat Allah termasuk boleh membaca Al-Qur'an termasuk boleh mendengarkan taklim da emut ka Allah mendengarkan taklim oge bari mendengarkan tilawatil Quran mangga untuk yang bari ngobrol misalnya nyetek kaset misalkan gitu teh dipingkeun salami sabaraha sajam langkung berarti nyebut tadi kirang langkung sajam calik nanti atanapi tikap upami di masjid mah sekaligus kayak dibahas tentang khusus mau ibu-ibu dugi ka ngatek panan teras salat suruk namina salat suruk teh salat ketika matahari terbit aya mung salatna teu kenging pas matahari meletek teu kenging tunggu 10 menit dugi ka sepenggalan boleh salat langsung 2 rakaat nyata salat suruk atau salat isyraq suruk ngapok 2 rakaat tos dugi kadinya jadi pertama salat subuh berjamaah berdasarkan hadis itu kedua calik intikaf imat ka Allah katilu salat suruk encen ya waktu semula dalam daripada hajian tapi 10 dinten ngami agung acisna nganggo fisik da ibadah anu berat dipigawena gede modana haji lagi fisik kan aya lari-lari ayo padesek-desek waktu bayangkeun sak kuliah dunia anu haji berkumpul biasanya mereka 1 juta orang duka enak lagi pada pengurangan mungkin di angka 600 ribuan bagi 40 sampai 60% termasuk jamaah ke Indonesia diberangkatkan 40%. Pada desek pan repot atuh. Pada desek mah komo dina ruangan di luar ruangan sok ngap. Mata margi oksigen berebutan. Eta beratna. Ding dibanding ibadah haji nu asli kan itu pamangka. Da ibadah haji mah teu kenging kedah tartib tempat, tertib waktu sareng tertib cara. Teu tiasa ibadah haji leos ka pamoyanan misalnya. Teu tiasa. Ari salat berjamaah mah biasa di masjid pamoyanan oge pan. Salat berjamaah ari ibadah haji mah teu tiasa. Kakedakan itu. Tah eta beratna teh. Dina waktos anu sama jami ibadah maksudnya jamaah haji sadunia kumpul di satu tempat di satu waktu terutama ibadah naon namina Bu anu kumpul satu sadayana di satu tempat naon wukuf di Arfah anu urang mah saum Arfah urang wukuf di Arfah da ari namina wukuf teh calik cicing kieu bade calik bade jalan-jalan bade ngadeg bade ngaos terserah pokona aya di dinya eta namina wukuf makanan dianggo tenda dina waktu pelaksana aralageun da panas calik nya bade biasa kegiatan biasa mung di dinya berada di dinya syaratna wukuf teh kudu aya di lokasi eta teu kayak di luar gitu.
selama waktu yang ditentukan. Ari urang mah di dieu pas urang mah saum ini menunggu sadayana peserta jamaah haji teh kumpul dirinya jadi seluruh tah urang mah teu acan kitu mah urang nyana pahala we anu setara sareng ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Insyaallah upami teu daya mah tadus binikmat. Upami teu aya upami ditampi ku Allah mah biasana abdi mah salami sasasi saum osok namakeun ieu. Margi di kaum mah di Jalil setiap pada subuh ya kuliah subuh. Jadi orang ngiring salat. Da dia tiasa di dieu jigana aya kuliah subuh teh upami sasi saum. Nu paling memungkinkan maksud abdi sasi saum. Pan urang teh tos saur da kapameng pasti salat subuh heula. Asal subuhna di masjid. Upami hayang di masjid mana. Kina kamu ibu-ibu diterangkan secara khusus. Tapi kesempatan paling memungkinkan milih kamu bapak-bapak. Kamu ngamalkeun ieu hadis teh sasi saum. Makanya abdi mah sok ngajam teh berniat bahkan alhamdulillah sok biasa laksanakeun salami sasi saum kedah kaing pahala haji sareng umroh tiap hari rugi pamit teh gitu kedah kaing ini maksudna kedah kaing teh upayakeun mengamalkan ieu hadis ditampin terus mah mesti terang mohon gitu mau upami tos diamalkeun mah insya Allah margi ieu hadis Rasul mah mustahil bohongna wajib benerna gitu. Bener berarti hadis mah komo diriwayatkeun ku para ulama anu terpercaya. Saur ibu-ibu teh kumaha kaum ibu-ibu kaum bapak-bapak pantari nanya. Ibaratna sebab tadi ge sareng ge kata man kalimat man itu berlaku kumaha sahawae. Ari di urang di Surade di Indonesia teu biasa ibu-ibu berjamaah ke masjidnya dina salat fardu. Ari di luar negeri mah teu bro. Atanapi di kota-kota agung ibu-ibu berjamaah ke masjid biasa. Mung anu kedah diwaspadai teh masalah fitnah. Kemungkinan jadi fitnah. Contoh jadi fitnah kieu. Bade salat subuh berjamaah, imam nyalira di dieu. Jamaahna nyalira ibu-ibu di dieu. Eta mah kemungkinan jadi fitnah. Duaan pan sok sanajan di masjid. Urangna teh aya jamaah nu lain teh ngarin ka masjid eta salah panginten. Makana kedah disertai ku ahli atanapi naon muhrim kedah disertai ku muhrim kumaha muhrim teh upami ibu-ibu sareng putrana ajak ke masjid berdua barangkali istri oge mangga bade kitu mangga bade upami ieu berjamaah di masjid. Sebab berdasarkan pendapatnya ada dua pendapat tentang boleh tidaknya itikaf perempuan di masjid. Terutama dalam dina ngamakeun ieu hadis. Aya dua pendapat besar. Anu pertama perempuan mah kalau itikaf di masjid boleh. Itu pendapat Abu Hanifah. Kenging pendapat Abu Hanifah. Tah saya kata nabi upami di Mesir mah nganggo kulamu khusus ibu-ibu. Kata nabi tenda kulamu bu. Jadi aman teh katawi saha itu teh dapat terang. Jadi upami ibu-ibu pada itikaf di masjid saena nganggo tenda atau nabi tenda kulamu. Pasang di situ atau nganggo ieu saya ada nganggo hijab. Gitu. Bahkan dia sabogo ari itikapan di masjid, menyengaja di masjid. Lami menuju ngantuk bobo mangga di masjid itu sawios.
ngan ari kau ibu-ibu mana tenda kedah tertutup itu kedah tertutup gitu. Iya kamu menjaga fitnah. Iya upami bade dilaksanakan di masjid. Beritikaf di masjid. Iya pendapat anu umum sanes Abu Hanifah dibalik tadi. Umum pada umumnya para ulama memperbolehkan begitu. Dan itikaf mah kedah di masjid eta pendapat umum. Kumaha upami anu teu diwidian ku suamina wayahna di bumi. Aya pendapat nu membolehkan nyata Imam Abu Hanifah sareng kaul qadim Imam Syafi'i. Punten batuk abet itu. Kumaha cara itikaf ibu-ibu di bumi? Nah, di bumi teh ibu-ibu teh kedah gaduh tempat dihususkeun kanggo difungsikan sebagai musola, tapi tempat ibadah seperti masjid. Misalkan aya kamar khusus tamu, tekeng aya TV, didinya tekeng aya radio, tekeng aya cocolek, didinya mah khususnya sajadah, kena gitu, tasbih gitu, Al-Quran. Atanapi ada hadirin abdi mah mungsa kamar sekat. Nah gitu khusus kamu eta. Tah upami aya tempat dihususkeun kitu eta sah dianggap kamu itikaf saur Abu Hanifah. Gitu. Maksudna sah teh kumahnya eta teh memenuhi syarat sebagai tempat ibadah. Ibaratnya sebagai masjid atau nabi musola. Kanggo ibu-ibu, jadi ibu-ibu itikaf nanti didinya anu salah anu lamin teh tanya saja pun didinya tekenging ujug-ujug iya kajeng ibu ada kagok itu nyuju bari ngarcai bae nu atas bete los kan itu walaupun dikir teh tadi cetrekeun kitu barukan sok panji kan itu deui kenging teh kira-kira gitu lan kenging teh wong gitu ya ayo berdasarkan ketentuan itikaf teh kenging menyengaja berdiam ya ai dikir nama kenging mung sebagai itikafnya teh kenging berarti teu kena kana ieu hadis sebab hari itikaf mah aya contoh ti Rasul aya batas. Upami masjid kan ya batas bu. Upami ibu keluar dengan maksud bukan tidak ada hubungan dengan itikaf, meser baso, meser rokok, ada batas itikaf. Tapi upami kepercayaan anu tidak bisa dilakukan di masjid hajatna seperti sayang papang, batal wudu boleh, itu batal itikaf. Upami nu lain-lain batal. Tapi upami kepercayaan keperigan ngongkol di masjid diam di batas teh. Jadi upami kana lawang pantau batal itikaf. Maksudna bae keluar. Contohna supaya menjaga bahwa itikaf tidak batal, Rasul kabukur sok dikintunan ku istrina nuju itikaf teh ka maman. Jadi Rasul teh keluar karena jendela. Kaduana contohna Rasul di beresan rambutna ku Siti Aisyah. Jadi ari panon mastaka dikeluarkeun jendela tersisiran atos kieu. Sabab ari kitu mah teu sadayana anggota tubuh keluar. Bagi anu dilebetkeun boleh. Nah berarti upami itikaf tadi di masjid sapertos kitu berarti upami itikaf ibu di musola ibu ge kedah kitu. Upami kieu mah murangkali naros mah nyuhunkeun acis supaya langsung ka sekolah umpami ka sekolah. Ibu teh nyana ka acis. Ye. Tapi teu keluar tina batas. Boleh. Gitu. Jadi yang kurang di dieu. Itu boleh. Tapi terus dikir mah ulang ngobrol kamar karep. Kamu bari ngobrol ke batur mah. Dikaci gitu. Kamu bari nonton TV yang penting bisa tekenging.
yadkurullah hatta tatlu'us samsu, sampai matahari terbit. Tah atas kira-kira matahari terbit teras salat 2 rakaat ya nyata soli sunatan israq, salat niat kaulah salat sunat israq sunat karena gitu adaan lillahi ta'ala itu 2 rakaat. Aya nomor pendapat lain bahwa sholat rakaat teh sholat duha aya teu sawios tapi anu kuat pendapatnya sholat isyraq. Bahkan setelah sholat isyraq ibu lajeng kena sholat duha. Datos lebat duha ternyata waktu sholat duha teh nyaeta ketika lebat sholat isyraq. Duha jadi gak berarti syukurnya pahala kene untuk subuh. Jadi kalau ibu-ibu mah kumaha cara jamaah di bumi oge ibu-ibu oge sareng tuan putra putri atau nabi kumaha suami pada ka masjid nah suami mesti ka masjid da kitu padilan upami kersa ibu ngiring ka masjid mun pas itikaf laminya upami di masjid maksudna pilih itu ieu teh ada tugas can biasa kecuali ngajak tatangi ayo janjian orang itikaf kana jauh kamu malah haji sareng anu alit teh kaduga kurang. Nah, enggak boleh. Teu aja kan pas itikaf ngobrol mana ka teh kaci teh. Bohong janjian. Kedah dikir we. Gitu atanapi boleh ieu mah teh maca Quran bareng bisa boleh sana. Itu eta carana jadi upami di bumi teh salat berjamaah. Kalau upami hoyong mengambil kautamian sesuai sarah eta hadis nyaeta termasuk qobliyah subuh. Jadi tekenging tina salat subuh berjamaah di atangna. Berarti upami di atang anjeunna qobliyah subuh berarti serius. Berarti usahana nyaan gitu. Aya mah leng-leng asa berjamaah sama duaan teu kacit. Jadi makana sarah ieu hadis teh mensyaratkan penjelasan sarah penjelasan hadis mensyaratkan kedah oge salat qobliyah subuh. Jadi sate acan imam aslina musumping ka masjid terus aya urang qobliyah subuh berjamaah teras ngan geunahna teh lamun anu jamaahna sok tahu setengah genap bisa akunya di masjid kadang aya teh masjid tertentu sebelum ditunggu lami. Jadi jamaah ayeuna teh berjamaahna teh imam teh ngahaja sok tara awal waktu aya kena teh keur dicarios. Lah eta mah rada leuheung jadi pendek itikaf. Tapi nu afdal mah awal waktu kitu. Tah kitu nu ibu-ibu ge kitu ibu-ibu mah praktekna berarti sate acana dur bedug teh kedata siap. Teras paminten berjamaah. Mau adan, mungkin adanna maksudna aya teu kapenak adanna ieu. Berarti jamaah kira-kira pas jamaah qomat di masjid ibu-ibu siap berjamaah di bumi teh di tempat tadi musala teh. Sareng saha upami nu gaduh urang kali istri sareng urang kali upami suamina ka masjid. Suamina teh ka masjid berarti dirinya berjamaah sareng suami. Upami aya udur gitu. Tapi diutamain masjid upami aya alasan udur berjamaah sareng suami. Ibu lajengkeun itikaf tadi sakumaha tadi. Ya dikurullah berzikir ka Allah salami sampai ke terbit matahari. Terus itu salat 2 rakaat salat isyraq. Terus itu selesai rangkaian nu ieu mah insyaallah kayak pahala haji sareng umroh taman sempurna itu sama. Sempurna naon seperti ibadah haji sareng umroh. Ieu saur Rasulullah. Itu tah hadis anu saklek menyebut pahala ibadah haji umroh mah ieu aya teh hadis sanes anu menyetarakan tapi teu saklek aya kena dibahas
dina wakosannya sewaktu siang teh ngawatos ibu-ibu itu ibu-ibu sadayana tentang ieu hadis anu diriwayatkeun ku Tirmidzi biasa ditingan dina kitab Imam Tirmidzi hadis ka 580. Aya nu bae taroskeun manawi geuning ngabahas hadis sahih hadis ge panjang we nya Bu. Aya teu aya. Jelas carana mungkin mingon payun dan pernah ditaros atas teh carana. Terus kita dites. Diupayakeun Bu. Berat memang. Nah, kena sepados emot urang der nya Bu. Mung anu paling memungkinkeun mah sor abdi oge anu karaos ku abdi kena tahadus binikmat teh mudah-mudahan teu dina bendu Allah disebatkeun teh sasi saum salami sasi saum ngan sasi saum malami keneh ila haderna atau teu dikalutan teh kieu jadi upami der we terutama anu singal baik singalna tesepuh atau nabi singal muda maksudna singal teh atasna teh aya beban kedah nyiapkeun wah itu inilahnya serta anu singal mah kesempatannya lebih banyak tah mun teh singal berarti ibu puput pamarisan saya siang puput mohon mudah-mudahan ditampi ku Allahnya Bu kitu rupina pamitayan taroskeun urang cekapkeun mudah-mudahan supaya orang biasa ngamakeun hadis sehingga orang biasa mendapat pahala umroh sareng haji kalayan sempurna. Amin ya Allah. Komo upami bari digerok ku Gusti ngalaksani pada haji teh. Sae bisa. Eta mah sate acan urang digerok. Buah mah jadi kita jadi doa urang kitu teh Allah. Nah, doa wah ieu mah jami teh ieu mah abdi teh keto ya tahun payuna berangkatkeun ieu mah bisa kitu Pan kun payakun ya Allah Subhanahu wa taala di Indonesia mah kudu ngantri teh kituna kumaha we terang itu bisa jadi gitunya jalan mah di mana wae ari tes waktosna tes tidak ada sayan ayam kun payakun insyaallah maka terjadi jamaah dirahmatullah sakitu tapi atur kirang sareng langkungna lepatna eta mati abdi tapi larasna mudah-mudahan ieu merupakeun untuk kita Allah melalui hadis Rasul dilancarkan para sahabat. Semoga orang tutup doa Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin